Tapi dah cai maloba itu deh. Oh, para rino nak. Kira aku nguru dahar jeung ganyong ngungkul mah da mah subuh meureun. Beas geus eueuh. Beas asa beak da. Aing minjem duit gitu, minjem duit juga lah kasih Peri ah. Ayam teh kalah kamarana itu. Inggerang ngarampi geus burit kieu ya. Kalau ngagandengkeun hungkul. Geus megar kitu hayam teh. Oh, kalau hayam nyatu di hayam teh meni ampun ding. Ini kudu we di teteangan. Iya uning jelema teh. Per. Euy, Per naon euy? iya ngampikeun hayam puguh. Oh, deh kah. Singkat heula tuh aya perlu ya. Terus di mana? Nah aja, Nah aja. ngajar ka ente aya perlu. Oh iya. Singkat heula tuh lah, da kami hoream nih kana hayam aing. Udah tuh ima alus kana hayam oge. Heeh. Penting pisan euy jabang geus burit ya aing aduh. Oke heula kedeung lah. Mun ditu dihareup mah. Ah nya. Kayak naon atuh? Hah? Kayak naon? Nyata butuh pisan ieu teh. Perlu ka ente. Nah, nyata siling mah. Kayak giliran aya perlu mun sok burit-burit kieu ge. Heeh. Kita mau diajak ka imah teh. Dah. Bisa di luar, pawe lampuna ge puguh. Oh, nya. Hari ente nih juga ada hayam muskerde gitu. Can dijualnya. Ah, da lain keur jualan mah resep ya eta mah. Ada lebar dalam koloting mah PR mah payu mahal ini mah. Wah, geun bae urang udah resep eta mah menggarkeun we teh. Menggar kan? Heeh. Bermajana nyeleunglem. Oh. Aya eta mah digawe di mana ya? Nah. Nya eta rek akur ngulang-ulang we ngapa guys. Tuling gawe kos batur. Heeh. Tapi dek ieu da lamun teh mah eta hayam mun teh rek dijual ku siling. Kajeneng da we keneangan ieu rek meuli. Hayam mah dijual gitu rek dijual mah. Ya lamun Rek ngalabati urang. nah ini asa embung teh. Meuli ka urang maneh. Lain pangjualkeun hungkul mun teh mah urang gitu rek dieu nanawarkeun. Lamun teh mah butuh hayam mun teh mah aya gitu bebeja urang ka ente. Oh, Ngalabati gitu. Lamun teh mah teh ente sabaraha gitu dijual ku urang sabaraha ka batur. Gua aya nu rek meulina mah. Eta we lebar geus deui gitu mah da kaburu teu payung geus gede teuing mah. Lain ngomong-ngomong rek naon atuh? Ya lain urang teh euy bieu teh. Tadi nama moal balakanya lah cintekeun bae. Di mah teh kur ngulup ganyong unggul da teh. Tadi nama gitu urang merek kasa kuat-kuatna ku ganyong we lapar oge gitu. Oh, geus biasa mah tukeun bae. Oh nya eta teu biasa eta ge kapaksa atuh da dewek duit di mana kulitara. Lamun aya mah entar nginjem gitu jeung meuli beas gitu urang mah. 50.000 mah sekalian nyeureun jeung asina ada peribeuteung dewek ge da jelema. Hah? Kuli ge henteu mana bae nginjem duit rek kumaha mayarna tuh. Heeh, da meureun saha nu nyaho ning cek lagu ge milik jelema mah siling. Heeh, hai kadinya nama bener ngan eta we. Nginjem teu puguh-puguh rek kumaha mayarna ke. Udah tara sasari nama pada urang kada sok pisan ieu teh. Atuh da urang mah duit mah teu boga eta we eta mun anu rek meuli hayam jualkeun. Hasil aing kos teh hidang kumaha dewek laparna ge ayeuna siling. Urang teu boga duit mah. Boga gawe urang teh hayam bisa rek di jual heula.
Nah, beneran lila per. Leuheung basa aya nu meuli deh kah? Oh, da kumaha urang teu boga duit ayeuna mah. Keur kosong pisan aslina. Coba geus Cok ini. tewak we hayamna urang rek asup ka jero. Nah, ya ayamna wah. Nah, kok geus ngarampi hayamna ge. Butuh-butuh ting duit mah. Heuh teh nya. Daripada teu dahar, Urang teh jual hayam atuh. Hah? Wayah kiwari nginjem duit, nah batur gitu boga duit teh. Antepan ya. Cuman teh hidang jelema teh aing laparna ayeuna nya. Da kita newak hayam, leuheung mun hayam modar. Dah hese meureun jeung ting saha nu rek meulina ge meureunan. Dasar jelema medit ngaco. Kita newak heula hayam. Leuheung mun payu urang burung sugan.